Alhamdulillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Ketua cabang serengreng-renganan simdi berhormat ketua ranting uge para ketua jamaah sareng mudiram pesantren, alhamdulillah sim kuring dina saat nu ayeuna tiasa hadir nuhunan panggulem panitia kaumal besan dina ieu pangawasan anu tos telu kali rupina mangulem teh ieu teh kalarasan wae nyaeunana me tiasa rupina kaladosan. Kirang langkung sim kuring 30 tahun teu ka dieu teh mun teh ieu aya bua langkung di 30 tahun kapungkur mah tuju Pak Haji Tobroni sok sering ngadang dosan jam ka toko waspada nu caket alun-alun. Tidinya awitan kenal ka urang persis teh. Teras nyamung. Atuh teras sim kuring sa kelas teh jeung Ustad Nasar. Nasar Nasor. Ustad Nasor sakelas eta teh. Sakelas teh kudu duaan sim kuring jeung Ustad Nasor sakelas teh. Jadi teu boga kelas sim kuring mah teu puguh kudu duaan. Kadang di MPR, kadang urang masjid, di kantor, di mana we da kudu duaan. Tapi alhamdulillah dua nana lulus, jadi lulus 100% dan dua nana lulus. Palawargi sadayana salajengna sim kuring atau aya nama kapilih janten ketua umum Persis. Sim kuring ngadugikeun. Nah, salah pilih yang macam ieu milih sim kuring. Nah, salah pilih PNS mah usia 58 geus pensiun. Sim kuring mah genep 8 kakara diangkat. Ngiraha pensiun atuh genep 8 kakara diangkat. Tapi keun bae lah ari kapercaya mah kumat jeung ku masyarakat pimpin mangga ngamangfaatkeun berejen Yosua nu aya. Naha cek sim kuring Megawati ge usia 75 sanggup pimpin PDI AWW tate komo sim kuring malalaki berapa eleh cingana kitu we gambaran teh nya berapa eleh ku ibu Megawati keun ai kapercantan mah sakur anu kadadak kaduga mah. Para wargi sadayana kaitan sareng jamiah Persatuan Islam Persis. Aya hiji ungkapan hunu kaliaden wala takunu kaludunen. Maraneh teh kudu siga dua leungeun ulah siga dua ceuli. Leungeun katuhu jeung leungeun kencat. Tugas beda, garapan beda. Tapi ayah saling pengertian. Contohna nunuri surat leungeun katuhu, nanda tangan leungeun katuhu, narima duit leungeun katuhu, meuli jam tangan leungeun kenca, meuli cincin leungeun kenca, protes leungeun katuhu henteu. Ngeunah maneh euy. Teu nulis, teu nekten maneh ginding ari urang polos teu leungeun katuhu mah. Cek leungeun katuhu meureunan pek bae maneh make jam tangan, make cincin peupeurih mah gawe maneh mah dina kotor wae. Ngisangan budak bagian maneh. Ngarawuh runtah nu beuleuh bagian maneh. Jingjing bangke beurit bagian maneh. Keun urang mah da gawe dina terhormat. Tuh, aya saling pangertian dan katujuh leungeun kencang.
lengan kenca aratil gawat garok ku lengan katu tadi antap sinak kekerajatan keun antap tuman ente gawat garok ku lengan katuhu katuhu atau aratil garok ku lengan kenca etak karupan lengan jeng lengan mah kitu ulah siga dua celi kumah dua celi can pernah celi katuhu silaturahmi ka celi kenca nya cek cerita tu hayang papangih jeng dulu cik orang tepungan no kenca ngajauhan mung di tepungan no kenca sadar no katuhu ngajauhan tu ceri jeng ceri mah kitu belajeng lengan jeng lengan tetak lalu sadayana ramo na lima jangkung na tesarwa gede na tesarwa fungsi na gede sarwa ramo te curuk seksi naun curuk seksi nyarekan babal sakehen sieuneun ku curuk mah cobian carekan ku eundeung-eundeung babal sakehen nah kalah seureuri euy urang teh gede teh babal sakehen kalah seureuri geuningan tuh deui mah seksi muji atuh lain seksi nyarekan tah ieu seksi nyarekan ieu cingir naon seksi ngahina tamah. Urang ge nyaho lah somong-somong teuing aya seksi-seksina teu pacorok kokon. Teu eta leungeun jeung leungeun. Hoyong tuang sangu aya rencangna sayogi anu aktif kur curuk meunang naon? Paling meunang ge kecap, noelan kecap we. Lah 100 kali ge moal wareg noelan kecap mah atuh. Lain eueuh deungeuna, lain eueuh sangu ieu nu opat bung aktif kur curuk nu aktif kur meunang kecap atawa sambel aktif jeung anu leungeun lumayan kurupuk beunang tempe tahu beunang ngan sangu sabar remeh ku dua ramo ku tilu ramo lumayan tuh ku lima ramo mah teu kahuapkeun teteh tanaga berjamaah teh kitu eta untungna hikmahna tanaga berjamaah. Teta pelauri sadayana salajengna ari ku diminijmah diminij ditata tangtue leuwih beureuh meningkat jeung leuwih tertib ku diminijmah conto ari nu setruk aya keneh fungsina nu setruk aya keneh gunana aya nu setruk oge keur naon keur tumbuh imah 5 jam ge moal keseleun da parantina lebah tumuh imah sirengkeun kan setruk tuh nya aya gunana ari nu torek aya gunana cape babaturan torek mah kudu kukurukan dicoba 2-3 kali aya kenaon keur nyobaan bidamit jegur-jegur ge moal katorekan sirengkeun kan nu torek. No kopet, no koret, aya gunana tong disiniran. Da gede guna no keur naon keur ngajaga gudang. Mun hajat mah keur canoli, nitah nu bageran mah hamur atuh. Teangan nu medit no kopet keur canoli mah tuh aya gunana. No gede amek aya gunana aya dilarapkeun mah. Na ari lanceuk urang euy haok polotot we gawe teh kapuselas ratikeun bae. Da aya gunana keur naon keur nagih hutang. Lagi hutang perlu leuleus meuy moal mayar atuh. Teangan nu gede amek nya nya dilarapkeun mun kabege larang manfaat teteh diminis teh kitu cik tempat dan kemampuan masing-masing. Tayeu palawargi sadayana. Umat Islam Indonesia teh loba jumlahna mah 250 genep juta ayeuna teh penduduk Indonesia umat Islamna 200 juta. Duh, umat Islam teh gede. Tapi naha unggal pemilu eleh we umat Islam teh nya. Nu 200 juta teh ngabring baris. Ngabring baris. Umat Islamna ngabring baris. Ngabring sigana nyalain baris. Ngabring mah teh diatur, oh komandan, oh pamingpinna bisa tilu-tilu lima gerd ngabring tuh. Ngabring mah beda jeung baris diatur, tilu-tilu opat-opat. Langkahna, gerakanna diatur ari baris mah.
keur ngabring pes bae rek bengkol kana channel nyimpang kana lotek tina naon da keur ngabring keur baris meunang bengkol kana channel teu meunang can pernah aya keur baris ngacu komandan channel komandan moal aya da keur baris tah umat Islam Indonesia teh ngabring baris ngabring sigana wae. Jadi umat Indonesia teh ngabring lain baris, jumlahna mah loba, potensi loba ngan ngabring lain baris, tangtu teu jadi dandanan. Tah lamun ditata, dimini jadi jamiah, tuluy insyaallah bakal aya meureun kakuatanna lamun dihirup berjamaah mah. Teta pelawasanna pentingna hirup berjamaah. Alhamdulillah. Nya persis dikaina masih keneh kia ngan jumlah anggota nama seetik keneh wai yute. Nah ai paham nama gus ditarima aya istilah pengajian persis yes asu persis no jamiah persis mah di mana lagi ditarima sok mai ngan asup anggota persis mah kehulaana tak itu menolol barta aina teh itu. Mangga di Bandung Simkuring tuh di Istiqomah di Salma di mana seuh di Bandung oge nu sanesna jadi paham nama tos ditarima di mana oge kata dia pembinaan jamaahna jamiahna teta kalau di sareana di zaman Nabi waktos Nabi ngantun aya 5 juta umat Islam aya 5 juta sajuta keacan waktu Nabi ngantun teh can aya sajuta paling oge sabaraha 200.000 nah waktu haji wada ilir sirip di Madinah ka Mekah teh dari pimpin ku Nabi kurus 114.000 eta teh ilir sirip di Madinah teh atuh nu di Mekah moal esap 2.000 nya paling oge 200.000 umat Islam teh paling seueur oge. Tapi kuat jamaahna, tapi ke Yahudi bangkrut. Yahudi bisa diusir. Jago kolot Yahudi di Madinah teh, jago ekonomi tuh eleh umat Islam harita. Di zaman Nabi naon Yahudi teh diserenang ngagarap tanah. Eta teh penguasa pasar Koredo Bani Koinokoku Yahudi tante ternyata akhir nama tuh diserenan sinangurus tanah di Khoebar loboga tanah urang Islam Yahudi ngangkur penggarap tanah itu hari tama di zaman Umar usir kabeh di Madinah tong ayah saurang di Yahudi di Madinah bersih oh Yahudi baris puluhan tahun menguasai Madinah tehna jamaahna kuat harita mah teh tadi zaman Nabi kapungkur Rum jeung Persia bisa kalah ku kekuatan Islam padahal jumlah nama sakadikene tangan jamaahna kuat akidahna kuat alhamdulillah terus berkembang samir pina durang oge priyogi peningkatan kualitas jamiahna kualitas imanna nah sangkan terus kuat Islam teh daerah DKI Jakarta saur prop itu Didin Hapidudin Ustad tanah DKI Jakarta 85% geus milik non muslim nu umat Islam nama kur 15% potong 4% cenaku wakaf masjid pesantren tinggal 11% tanah DKI Jakarta milik umat Islam nah ta kesalahan umat Islam sorangan berenang kalah jadi kapinggirkan terus umat Islam nah, itu mah dikuasai batur tayi perlu ukuran kondisi di urang mah saperti kitu mawi mangga perkuat jamiahna sangan seseg umat Islamna laras puguh arah perjuanganna
makalah nutus disiapkan ku sim kuring keun we duka atos duka teh acan dibahas kurang di dasar pangitan ya mah etang-etang ngaderes wae. Judulna teh langkah-langkah setan, bahasa arabna khutuwatis syaiton. Dawuh Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu bisilmi kafah wala tattabi'u khutuwatis syaiton innahu lakum aduwwum mubin. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam keseluruhan dan janganlah kamu turut langkah-langkah setan. Sesungguhnya setan itu musuh yang nyata bagi kamu. Dawuh Allah, he jaman nu ariman, pek maneh geura asup pan Islam teh kafah sing gemleng. Asup ka imah sirah wungkul tuang toong. Asup ka imah leungeul wungkul kuda kodok eta mah gembleng ku asup kabehanana atuh leungeunna suhuna ieu mah leungeun wungkul kuda kodok sirah wungkul tuang toong. Tak udhulu bisilmi kafah wala tatabi'u jeung ulah nuturkeun maraneh khutuwati syaiton kana langkah-langkah setan. Sebab setan teh musuh satru kabuyutan keur maraneh anu nyata. 2. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jin yuhi ba'duhum ila ba'din suhrufal qawli gururo walau sya'a rabbuka ma fa'alu fadharhum wa ma yaftarun. Dan demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi itu musuh, yaitu setan-setan dari jenis manusia dan dari jenis jin. Sebagian mereka membisikkan kepada sebagian yang lain perkataan-perkataan yang indah-indah untuk menipu manusia. Jikalau Tuhanmu menghendaki, niscaya mereka tidak mengerjakannya, maka tinggalkanlah mereka dan apa yang mereka ada-adakan. Ayat yang negeskeun yen ngahaja Allah nyiptakeun setan pikeun musuh sebagai musuh nabi. Boh setan jin, boh setan manusia anu satu sama lain saling mempengaruhi, maksudna marek nipu. Jadi setan teh ngahaja sunnatullah. Maksudna mending boga musuh, mending teu boga musuh. Mending boga, mending teu boga. Mending teu boganya. Karah jog-jog tenangnya. Justru Allah ngahaja nyiapkeun musuh setan keur para nabi. Jadi sunnatullah tete ayana musuh teh. Nah, mun teu boga musuh mah moal mikir, moal ngulik, urang moal hayang ngembangkeun coba boga musuh katungtut kudu mikir kumaha caranya ngareupan musuh. Hiji, dua. Mending boga musuh nu pinter mending nu bodoh. Mending boga musuh nu pinter mending nu bodoh. Atau musuh pinter meeleh wae urang moal kaurumeunang nya. Mending nu pinter mending nu bodoh. Mending nu pinter musuh mah. Aya ungkapan aduun akilun khairun min sodikin jahilin. Boga musuh nu pinter leuwih hade tibatan boga somat anu belegu tuh nya. Mending kana boga musuh nu pinter naha boga sobat anu bodo dibawa nganyang ka kota subuhan jeung abon kukulutus tu kira-kira juguhan jeung bako. Lain bako si abon tete ngerakeun maneh mah da teu nyaho abon murukan teh bako. Matak ulah boga sobat nu bodo mah nya ngerakeun. Mending boga musuh nu pinter tibatan sobat anu bodo.
lamun MU naon diberinya rek diadu jeung Persib kudu latihan moal. Liverpool MU rek bertani jeung Persib kudu latihan moal. Moal lah 10-0 berhenti latihan oke nah dasahan apun atuh. Tapi lamun yang hari pandu berat aduh mikirnya kumahnya strategina yang hari panana taeta hikmahna boga musti ngarah pinter ngarah ngulik ngarah terus ngembangkeun. Jadi mending boga musuh do pinter mending no bodoh, mending loba musuh mending saeutik. Musuh teh mending loba mending saeutik. Saeutik mah teu diwakilkeun we ka baturnya. Mah wakilkeun itu sangarepan ku maneh wakilkeun we ari saeutik mah. Mun boga musuhna loba aduh kumahanya. Rata-rata peperangan di zaman Nabi leuwih loba keneh jumlah musuh tibatan anu muslim. Perang Badar jumlah muslimin 313, jumlah kapirin 1000. Tuh teu saimbang teteh 311 nyang harepan 1000. Nu musyrikin mah 1000 teh kopasus wungkul teteh tukang gelut tungkul eta mah. Umat Islam tilu melesai kopisus wungkul itu mah kopasus ya mah kopisus atau kopisus wungkul. Wah sigan tanya eleh meureunan 311 nyang harepan 1000 ternyata iman nu kuat sarjan senjata anu ngangkur sederhana bisa ngelehkeun musuh nu 1000. 70 musyrikin terbunuh, 70 musyrikin tertawan. Menang goni mahna ge sakintal emas. Menang goni mahna sakintal emas. Tuh taeta ujian ka muslimin teh. Nah, ngarah kuat imanna, kuat tawakalna, bener-bener ngaduana da buh lawan atau berat. Ternyata Allah memberikan pertolongan. Perang Hunain, musyrikin saeutik, muslimin loba kateter. Hampir eleh perang Hunain mana id'a jabatkum kasratukum. Dina waktu mareneh ngarasa bangga ku jumlah nu loba kurang tawakal ka Allahna ngalalkeun kakuatan nu aya loba piraku eleh teu tawakal ka Allahna mah hampir eleh dina perang Hunain mah. Ta eta hikmahna. Jadi Allah teh ngahaja nyiapkeun musuh pikeun para nabi keur nguji siksa nu taat ka setan saha nu taat ka nabi. Teta pelawarisaena cik urang bandingkeun kakuatan setan jeung urang saimbang henteu. Setan di zaman Adam nepi kana can pae-pae penting geus jutaan umur setan. Naon buktina sampai da eueuh kuburan setan di mamana ge nya. Soal aya kuburan setan eueuh can aya nu paeh setan mah di eueuh kuburan setan. Jadi Adam nu geus puluhan juta tahun umur setan. Hiji ngukur umur. Ngukur pangalaman Adam ge kapoda ku setan teh. Umur tiap nabi ka umuran ka alam berarti jago kolot kade setan teh tong lawora. Ngukur indra setan awas ka urang, setan awas ka urang, awas urang ningali setan teu teu saimbang. Pek pertarungkeun dua petinju nu hiji lolong, nu hiji beunta sanu babak belur. Nyanu lolong, dua round lagi babak belur atu. Pertandingkeun dua kesebelasan mula. Ieu kesebelasan lolong kabe, sebelasan beunta kabe, sabaraha nol? 100-0 meureunna. Bener 11-0 ieu mah lolong kabe, ieu beunta kabe, sigana mah 100-0 meureunna. Setan ngukur umur, pengalaman, indra, duh. Teu saimbangnya.
Allah ngajadikeun musuh setan ke urang, mempertarungkeun urang jeung setan. Adil Allah henteu? Adil Allah henteu? Nyiapkeun musuh manusia nyaeta setan nu sakitu kuatna. Adil Allah henteu? Adil. Dan nyebut teu adil mah teu wani atuh. Nyebut teu adil ka Allah mah teu wani. Adil keun bae teu ka harti oge. Nya. Adil bae teu ka harti ge adil we. Nya. Teta perlu cik adil Allah henteu. Bae teu ka harti ge nya. Adil bari ka harti. Nah. Contoh. Mun urang dipegat ku anjing galak ngaliwat anjing ngogogog wae anjing galak aduh perhitungkeun kakuatan anjing ngukur huntu kuat anjing tebatan urang anjing ngagegel ka urang gegel di ku urang wah teurak anjing digegel ku urang mah teu saimbang ngukur lompat tarik anjing urang lompat udah ku anjing beunang. Urang mah moal beunang udag anjing, ngukur lompat tarik anjing, ngukur kulit lihat anjing, kulit urang mah teurah digegel ku anjing, kulit anjing gegel ku urang moal teurah, ngukur sorak ngagogog tarik anjing, aduh teu saimbangnya, tuh lompatna kulitna huntuna teu saimbang, teu saimbang, ngukur pertarungan kumaha atuh teknisna, gegero nubogana pak. Iya anjing ngagogog wae yeuh, abdi rek ngaliwat ditatrak ku nebogana sup asup silahkan lewat. Kitu mah teu nya. Urang ge aduh beurat nya ngarepan setannya. Tuh, setan awas ka urang, urang mah teu awas ka manusia. Nyalindung wae ka Allah, a'udzu billahi. Nyalindung ka Allah. Allah ningali ka setan? Setan ningali ka Allah? Setan ningali ka Allah? Ceksa Allah ningali ka setan, setan mah teu ningal ka Allah. La tudrikul absor wa huwa yudrikul absor. Jadi saimbang adil keun bae. Allah berpihak ka urang ka umat Islam keun bae. Nyalindung ka Allah, a'udzu billahi minasyaiton. Kitu teknisna teh pangentenya. Teta ukuran setan sebagai musuh. Salajengna ya ayyuhallazina amanu la tattabi'u khutuwati syaiton wa may yattabi' khutuwati syaiton fa ya'muru bil fahsya wal munkar walaula fadlullah 'alaikum wa rahmatuhu ma zakka minkum min ahadin abada walakinallahu yuzakki may yasha wallahu samiun alim heja manu ariman kade maraneh tong nuturkeun langkah-langkah setan, ajakan-ajakan setan. Siksa anu nuturkeun langkah-langkah setan, setan pasti barentah kajahatan jeung kamungkaran. Mun mah teu aya karunia Allah keur maraneh jeung rahmatna, da moal salamet sareng ti anta maraneh teh. Nah, nya setan sakitu gagahna, sakitu kuatna. Tapi Allah yuzaki mayasya, Allah bisa ngebersihkan yang jaman dikandaki ku Allah. Cobian gugah jam telu setan disudang, setan disudang usnya suka tibrakeneh setan disudang jam telu ayah dinyapa tong jam telu jam dua atau geus ayah hudang nagong. Nah kudu jam sabaraha ya teh. Kudang jam 2 jam 3 aya wae setan menya. Tuh duka wayah kumaha sarena teh setan teh. Jam 3 geus hudang. Nya tekun pisan setan mah. Teta palawari sadayana. Terasna program-program setan. Kola andirni ila yaumi yub'atsun. Kola innaka minal mundurin qala babima agwaitani la'udanna lahum siratal mustaqim summala'atiyannahum mim baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wala tajidu aktsarahum syakirin
cek setan, ya Allah, andirni ila yaum yub'asun. Tempoan abdi, tapi ka poenan dibangkit kena jama-jama, tapi ka upaya kiamah. Paparin tempo abdi, tongore dicabut nyawa, tapi ka upaya kiamah. Rek naon, rek tobat, lain, kagok borontok, kapalang, carambang setan mah. Hayang ngagoda manusia. Dahu Allah kola inna kamil mundurin sama temana anjin termasuk nu diberi tempo ku Allah. Cek setan kola pabima agwaitani lah udalam sirotokal mustaqim. Pabima agwaitani bungan gusti gus nyasarkan ka abdi ayo bakal cicing kir ngagoda maranehna dina jalan gusti nu lempeng. Bukan abdi geus disesatkeun ku Gusti, abdi rek cicing ngahadang ngabaruh di jalan Gusti anu lempeng. Kumaha anu barengko? Nu mararengko teu kudu digoreng deuk sidang kumaha maneh eta mah. Keun anu barengko mata mah anu dolalah mah teu kudu digoda. Nah, lagi sehari dang kumaha maneh marengkol beureunnya. Nu rek digoda mah anu aya dina siratal mustaqim, jalan Gusti anu lempeng. Sumalaatiyannahum bimbaini aidihim wa min khalfihim wan aimanihim wan syamailim wala tajidu aktsarahum syakirin. Tuluy abdi rek ngadatangan ka maranehna ti hareupeunana, ti tukangeunana, ti katuhunana, ti kenceunana, mangga tiasa dibuktoskeun moal seueur jaman syukuran ka Gusti. Tah program setan teh rek cicing ngahadang ngagoda manusia ti hareup, ti tukang, ti katuhu, ti kenca. Pek buktoskeun moal loba nu syukuran ka Gusti teh. Ngan aya catatan setan henteu ngagoda ti luhur mah. Ti hareup, tukang, katuhu, kenca, ti luhur mah henteu. Naha? Ti luhur mah hidayah. Sok digambarkeun hidayah mah ala hudan ti luhur. Mun Allah rek ngerasakeun maparinkeun hidayah moal bisa dihalangan ku sabae oge. Man yahdillah wala mudillalah. Naon maksudna? Setan rek ngagoda ti hareupeun. Wa min baini adihim, setan ngagoda ti hareupeunana. Naon maksud setan rek ngagoda ti hareup teh? Usakikuhum pi akhiratihim. Rek ngaragukeun urusan akhiratna. Sing ragu nyang hareupan akhirat kudu nama wabil akhiratihum yukinun. Ku setan resina ragu nyang harepan akhirat. Tetah ti harep akhirat teh tinggal keneun sang harepaneun. Akhirat mah sang harepaneun budi pajukura. Dunia mah tinggal keneun. Ternyata tiarep rek digoda sina ragu-ragu urusan akhirat. Kusabab ragu-ragu urusan akhirat teu yakin kudu beramal. Teu ludeug ninggalkeun kajahatan ragu-ragu kana akhiratna. Naon pangna ayeuna rata-rata loba wae nu korupsi. Kirang katuk ka pengker. Aya naon pangna lalu deung ngalakukeun kajahatan tah bongan geus ragu-ragu kana akhirat. Anu teu percaya pisan aya percaya ngan ragu-ragu mata dorongan pikeun beramal kurang kuat ninggalkeun kajahatan ge kurang kuatna teu yakin kana akhiratna. Di zaman Nabi anu zina jujur zaman Nabi mah sumping ka Nabi, ya Rasulullah ini jana itu Gusti abdi tos ngalakukeun zina.
Nabi tengah balier temari le. Mudah ni kan Nabi nyusuli. Ya Rasulullah ini jangan api terus baku gajina. Teh di para tiga ngabalier deh Nabi teh. Tilu kali pokli ini jana itu. Kaopat kali pokli ya Rasulullah ini jana itu. Namaiku Nabi ditaros abi kajununun mana teh gelo ente. Teu Gusti sehat abdi teh jujur. Taros deui ku Nabi la'allaka qabalta ugmasta ah maneh manyium beurananya noel beureun lain jina leres abdi teh jina kieu tu jujur eteng. Nah tapi ka jujur kitu boga modal yakin kana akhirat ayeuna bebas akhirat disiksa maneh mana. Ah kajen ayeuna menang hukuman we asal akhirat bebas teta pelalui sadayana di urang nu korupsi meuweuh pisan komo di Malang mah tu 42 anggota DPR tina 45 tapi kan berjemaah kitu korupsi teh nya geus teh sieun kamari bupati Bekasi bupati kana hampir katangkap di mana-mana nu korupsi teh bari jeung gajahna ge geus galede bupati mah nya bari jeung tukang macul meureunan tapi teu sieun cek pakaban mah ustad moal sieuneun ku undang-undang naha da batihan atuh cenah ayeuna mah nu korupsi teh korupsi 20 miliar di penjara 5 tahun beak 5 miliar boga keneh batina 15 miliar matak moal areureun cenah da batihan ayeuna mah di penjarana serenang deui penjara kamarna dirombak deui atau segala disiap saekeun teu siga nu di penjara tuh tu kitu palawar disadayana mata teu jera ku sistem penjara nu ayeuna mah tata ragu-ragu usah di zaman Nabi mah yakin karena akhirat sering kusim kuring didogikeun jelema teh pasti bakal ngalaman a sakali hirup sakali maut b sakali maut dua kali hirup c dua kali maut dua kali hirup mana nu leres a b c a sakali hirup sakali maut b sakali maut dengan dua kali hirup dunia jeung akhirat c dua kali maut dua kali hirup mana nu leres a b c B anu salah mah. Nulis mah C pasti ngalaman dua kali maut, dua kali hirup. Prosesna maut heula hirup heula. Maut heula. Da walau kai patak kuruna bilah wa kuntum amwatat. Maut hirup, maut hirup. Nu kafir mah anu kepercaya sakali hirup sakali maut geus paeh mah paeh we jadi taneuh nu kafir eta mah umat Islam masih yakin yen pasti ngalaman dua kali maut dua kali hirup salajengna hirup mana hirup nu maut nu pertama tah dina kandungan ibu juga iswa opat sasi memeh ditiupkeun ruh eta maut nu pertama eta salami opat bulan tidinya Allah memberikan jatah yuswa kamu hirup di dunia sabara jatah yuswa kamu urang 50 tahun 60 70 duh katunya wallahu alam mun tukang tani ngala metik hasil pertanian anak nukolot tungora nukolot tungora nukolot tanya tepak kadang nu kolot kadang nu mora mun pare dipanen teh nu geus kolot daun bako dipetik teh nu geus kolot aya daun genjer nu ngora dipetik nu kolot mah diantep ya daun genjer aya daun teh pucuk ditaruh nu kolot mah diantep
kadang dibaban nu kolot tengora daun sampu eta mah nu kolot dirarad keur parab doma pucuk keur urang kitu nya. Allah ge kitu manggil hamba na teh kadang orok keneh bayi keneh umur saminggu sabulan geus maot panggil ku Allah da gerjag-jag belejag usia 30-40 ku Allah dipanggil kadang geus kolot kakara ku Allah dipanggil. Jadi manusia mah tergantung turunan nana, turunan genjer, turunan bako. Mun turunan genjer, ora keneh geus di ala. Mun turunan bako, keges kolot, kakara di ala, keur bekel di alam bako. Ya keur bekel di alam bako, tete. Tak itu bahwasana. Hirup ayeuna teh masa melak, masa panen. Masa melak masa panen. Masa melak cek urang mah cek nu kafir mah masa panen. Tong sirik ku nu kafir rucah auntahkeun bae. Da cek manehna mah eta teh masa panen. Urang mah lain, masa melak ira panenna. Jaga ka di yaumul akhir. Tetep beda prinsip urang muslim jeung nu kafir. Nu kafir mah teu percayaeun. Geus paeh mah paeh we mah nya kudu hirup deui. Tapi ka aya nu kafir ngarawu tulang nu geus campur jeung taneuh kaepa yuhyil ido ma wahyarami Muhammad piraku tulang geus ancur geus bubuk campur taneuh kieu kudu jadi jelema. Boro-boro tulang ngubaran nu gering ge hese nu satruk ge hese komo geus campur tulang piraku kudu hirup deui. Kumaha dawuh Allah jawabna kul yuhyiha alladzi ansyaha awala wejakeun ku anjeun norek ngahirupkeun teh lain manehna lain indung atau bapana dat nu bareto ngahirupkeun nu pertama kusaha harita dihirupkeun nu pertama Allah mun harita Allah kawasa ngahirupkeun naon hesena tukur Allah ngahirupkeun sabada mau. Aya pertanyaan ti nu kafir kieu cik mun nya cenah aya alam kubur aya siksa kubur cik urang nanya cek nu kafir cik naonana nu rek disiksa teh rohna jasadna nu rek disiksa teh rohna jasadna rohna jasadna salah wae jawaban teh moal aya nu bener teh naha da ngahaja mojokeun ngajukeun pertanyaan nu kira-kira moal kajawab ku urang. Cek urang rohna nu bakal disiksa teh panon mah geus disimpen ku Allah da teh dikubur salah. Cek urang teh jasadna tanpa roh geun bae da moal nyarieun digebugan oge eueuh nyawaan mah salah. Cek urang teh rohna jeung jasadna na diasup beli roh teh kana jero kubur hirup deui cing sok kali deui nya hirup deui nya salah wae jawaban teh. Jawab rohna salah, jasad tanpa roh salah, roh jeung jasadna salah. Ngahaja mojokeun sakanteu ka jawab ku urang. Mah jawabna balik tanya wae ku urang. Ari maneh dina kandungan induk maneh umur genep 7-8 bulan hirup teu? Jawabna hirup. Mun ngajawab hirup tanya deui kumaha pangalaman maneh keur hirup dina kandungan indung maneh ti mana maneh sok dahar ti mana maneh nginum kumaha maneh aduh atuh nu geus duka maneh mah kumaha nu encan kagel teu nu geus duka kumaha nu encan sok jabulan nu geus geus teu bisa dijawab kumaha nu encan kitu malikeunanana atawa jawab ku ngimpi. Ari mana sok ngimpi, oh sok urang ge atuh ngimpi naon? Ngimpi ngabaso, ngimpi nyate atuh. Cek urang mun maneh ngimpi ngabaso, naonana rohna jasadna anu ngabaso teh? Mun maneh ngimpi ngabaso rohna jasadna. Cek maneh heuh rohna atuh sia ngabaso mah cek urang manya ya roh ngabaso. Da roh mah tara ngabaso salah. Cek manana jasadna tanpa roh wah bisa ngahuapkeuna oge heuh roh jeung jasadna mana baso lagi eueuh lamun lagi keur ngagoler tuh eta ge teu kajawab geuningnya
gitu kan jawaban ti Allah eta teh. Siga aya jelema geus kolot di papatan cik mang atu sing siga batur tu gerah babalik pikir sok gerah salat ka masjid daek ngaji pokna jang lain terek salat mangke can dikeresakeun ku pangeran sok kumaha jawabna tah lain terek salat mangke can dikeresakeun ku pangeran. Kayak geus dikeresakeun mangke daek salat siga batur kumaha teh ngajawabna cabok wae cabok wae cabok ngemek tongnya tong ngambek mang teh dikeresakeun ku pangeran abdi nyabok teh jadi keresakeun mada moal duka dua kali deui duka tilu kali kumaha dikeresakeun ku pangeran nyabok mang sigana mah kitu nya tong ku dalil nu kitu mah jawabna teh model nu kitu tah. Tuk itu pelawuri sadayana gambaranana nu jelas pasti bakal maut dua kali hirup dua kali gitu keur nu yakin karena poe ayeuna mah geus rata-rata geus ragu-ragu beh teu mah teu yakin karena poe akhir dua wa min khalfihim jeung ti satuwangeun maranehna naon urugibuhum pi dunyahum rek dibere resep urusan dunya sina kataji katari resep urusan dunya mah boro-boro untung rugi ge teu kapoknya tani teu kaala tani deui keun sugan taun hareup kaala sugan usum ge kaala nu kapok tani sanajan rugi oge urusan dunya mah resep kajian rugi capek oge okay. Itu urusan dunia wan aimanihim jeung tibalah katuh naon usabihu alaim amrodenin sina kuma sina saliru urusan agama na ieu teh hak batil ieu teh sunah bid'ah nu mananya ragu-ragu urusan agama teh bisa ngabedakeun mana hak mana batil. Di SIM kuring ayat buku na judulna teh bid'ah membawa berkah. Ya bid'ah membawa berkah, bid'ah mah dolar we teh membawa berkahnya. Ayat buku bid'ah membawa berkah. Pan ieu teh jadi bingung keur nu awam nu mana ieu teh nya. Tuh. Aya dia nu bingung. Cek ieu taraweh teh 11. Cek il taraweh teh 23 ribu di masjid teh 11 taraweh mata hadisna cek il 23 11 no witir lain taraweh ribu atuh cek il 11 cek il 23 tungtungna ajengan teh bingung 11 23 cek ajengan ye taraweh masunat pasya maharam baralik siya kabeh atuh baralik nu taraweh nu 11 henteu 23 henteu bakat ku bingung eta teh nya ceuk urang mah paluruh dalilna mana nu bener teh dalilna 11 23 ieu mah ye taraweh mah sunat pas yang baralik sia baralik eta nu taraweh pira ku kudu kitu nya eta bakat ku bingung urusan agama sim goreng nguping dina TV pak kiai mana yang salah itu yang kunut subuh yang tidak kunut subuh nu salama nu teu salat subuh nu salama nu teu salat subuh keun bae rek kunut bae teu kunut bae nu salama nu teu salat subuh bakat ku bingung teu ajengan teu ngajawabna tapi cik atuh alur deui dalilna katerangna mana ieu nu sokih teh teta kadang-kadang ragu-ragu teta urusanna urusan agama wa an syama'ilihim jeung tibilah kenca usilahmul ma'asi simgoreknya bentuk kemaksiatan anu menari sing tepeka menarik kemaksiatan teh nah lusanes nama uzayinu bil ma'asi ku kamerek dihias ku kemaksiatan kudu nama lakukan maksiat teh era wirang jera ieu mah bangga ieu mah atau siga nu jadi naonnya berjasa apun kamaksiat kuduna mah era wirang nah ieu kalah ka meureunana gitu eta simbur ningali norek ditahan
tahanan KPK geus make baju dadadah atuh dadah. Rek ditahan dadah kudu mah tungkul era imah ngadon kadadahan. Duh. Eta terek dibui eta teh nya belasan taun kalah kadadah. Tak kitu bro segala. Eta dihiasi bentuk-bentuk kemaksiatan. Palawur sadayana teta rencana setan teh ngagoda ti hareup sing ngaranggu urusan akhirat ditu kuang sing resep kana dunia bukan akhirat katuhu sing bingung urusan agama kencak kemaksiatan sing menarik kemaksiatan teh contoh mending mana minuman keras arak jeung bajigur mending bajigur atau 2000 di jeung hui 4000 nya 4000 di jeung hui jeung sampeu jabat teuram seger hari minuman keras jeung liur kokoloyongan mending bajigur bandre ih teu menariknya dangap kampungan mereda bajigur jeung marek mah kajen milih keneh minuman keras homer eta bentuk kemasyan tapi kan ciptakeun sapertos kitu komo dunia ayeuna mah komo ciptakeun segala bentuk kemasyatan anu menarik kemasyatan teh saha nu meunang piala teh nu tutup orat nu terbuka orat nu terbukanya meunang piala jadi miss naon berarti beunanya tuh ratu kecantikan sadunya menang piala sobian dia mau kena ke pasar pada mojik mual paling di mana ya jelemanya itu di mana dia mau kena ke pasar tuh no dia mau kena di gere-gere nyambun ke pasar tapi anu terbuka orat mau menang menang piala teta ukuran dia orang tinggi setibali gitu ya tete antara maksiat jeng taat teh tiasa pul toat 100% tiasa hoyong pul toat 100% tiasa moal hayang toat pul 100% moal bisa dalain malaikat tiasa pul maksiat 100% bisa pul maksiat pul maksiat mah bisa, alamun pul toat mah bisa. Jadi alamun 70% toat, 30 maksiat cukup. Cukup 70 30 oh kita tersebut lebih berat timbangan kehadiran tibatan kagorenganana. Tak itu asal sing lebih berat, sing lebih gede lebih hade ka toat tibatan kemaksiatanna. Da hese hayang pul toat mah. Berat toat berat maksiat. Berat toat, berat maksiat. Berat maksiat. Toat mah kudu infak, kudu zakat, kudu sedekah, kudu umroh, kudu haji, kudu jalan. Wah, berat toat banyak. Berat toat, berat maksiat. Berat toat. Ente pak, kadang-kadang mah berat maksiat tibatan toat. Contoh mun rek tahajud cukup hudang setengah opat cukup 7 rakaat maka buru hudang setengah opat cukup rek tahajud rek maling cukup hudang setengah opat kaberangan setengah opat kakara hudang atau kaburu subuhnya rek tahajud bisa diimah sorangan ah diimah we tahajudna kene kewe subuh ke masjid nama bisa rek maling bisa di imah sorangan lain ge maling di imah sorangan mah atuh di kamar bau ka kamar lain ge maling atunya keur tahajud ka panggih pada muji keur maling ka panggih pada mere pada moro pada moro rek tahajud keluar ke masjid bisa mawa lampu mawa obor bisa rek maling bisa mawa obor cik berat toat berat maksiat asa berat maksiat tatibatan toat tapi nah atuh manusia teh hese sedeng ditetah toat teh dawuh nu berat la yukallifullah nafsan illa wus'aha sareng kemampuan toat teh contoh
ibadah haji wajib. Ongkos 35 juta, aduh berat, teberat. Nah, dakar nu mampu, manis tatwa ilahi sabila. Duit loba, awak jag-jag, kapal eueuh, wajib haji. Duit loba miliaran, awak jag-jagan, kapal eueuh, wajib haji. Henteu, kudu ngojay, mau aku wat mah tepi, karena ojay moal daekeun atuh. Geus teu wajib eueuh kapal nama. Kapal aya, duit loba, awak rerempo jompo, wajib haji. Henteu, da teu mampu. Komo, duit teu boga, awak ririwit, cicing wae. Jeung ngalamun haji sagala, keun beda teh dosa. Jadi ari teu mampu mah nya. Hakikat wala enteng da ilah usaha sejeng kemampuan. Kapungkur mah pakaian jilbab teh simkuring emot taun 82 ngawitan aya jilbab ngawitan tate berat tapi gede ancam dikeluarkeun ti kapegawean diancam keluarkeun ti sakola gara-gara make jilbab. Cek simkuring nah jilbab maka diprotes jilbab teh yeuh nya ekonomis nya praktis jilbab mah. Nah ekonomis praktis teu boga kongkorong ge teu era. Apan ditiungan mah katingan teu bae. Moal apalin teu boga kongkorongna da ditiungan ieu nya. Teu boga suang teu era. Beleunyeung-beleunyeung ka bae keun bae moal apalin teu boga suang nya. Nu geus huisan bunyi katurubah. Nu gonongan katutupan. Nu pupunakan moal katingali sukuroromihun kaos kakian. Duh, seketu hade aturan kemana belet-belet jelemanya. Belet sing kurang jelema tete. Yang sarang-sarang mengkoreng jelema nu belet tete. Sehingga nu tadi we nu belet ma tu. Sehingga nu subuhan abonnya tabungan belet merena. Sikabayan boga manuk titiran ditawar 3 juta milik urang euy nu sagede keupeul tawar 3 juta mikir deui atahna 3 juta euy komo asakna dipeuncit digoreng jadi teu payu ngan belet eta-eta kita umat samna belet di urang teh meureunan teu ngarti kana agama tapi ka protes dianggap berat lebah mana beratna deuh nu berat dina agama mah. Tak itu pelawargi sedayana. Masalah jinayat ras-rasan islama maling tek-tek lengan jinah ranjang ente tage nah teberat dah terus ayah aturanan eta oge hiji pemitama ayah anu maling katewa tertangkap basah tewa bawa kamil muminin Umar tah Amirul Mukminin bangsa tah buktina malingna geus ibuna mangga keur hukuman teu langsung dihukuman ku Umar teh bener maneh nyokot barang batur leres sabariji boga budak maneh 10 kana naon usaha teu gaduh osok narima zakat tara infak tara balik sia kita balik balik maneh nu carekan teh nu ngalaporkeun ari sia sok Jakarta ra. Sia sok Jakarta ra. Pantes sia atuh rek maling oge kumaneh teu kaperhatikeun Jakarta raya yeuh nu carekan teh nu ngalaporkeun. Itu mah bebas tu kitu di zaman Umar oge. Tak ieu pelawisanna hukum Islam da teu berat-berat teuing. Buktosna di zaman Nabi salami 10 tahun di Madinah aya 10 urang nu jinah tepi ka diranjang teu dugi ka 10 urang salami 10 tahun a 10 urang nu diteuk-teuk leungeun tepi ka 10 urang salami 10 tahun teu salami 10 tahun teu dugi ka 10 urang nu teuk-teuk leungeun ranjang tepi teu dugi ka 10 urang aya 2 urang nu jinah teh 10 teh sapoe sapoe ge meureunnya 5000 beranaknya juta dua orang zaman Nabi mah bersih teh aya tak itu pelawar di sedayana dua orang mah beten loba teu ngarti beranak karena agama nah taeta perlu cik berkembangkan di agama teh yakin gali itu dah panghadiran Islam teh kabeh jelmah yang selamat
kabeh jelema hayang salamet, hayang kabeh jelema ka. Nu kafir hayangan salamet, hayang. Naon buktosna? Anu maling wae cepet teu kapangih pokna. Alhamdulillah milik teu kapangih tuh bangsat ge hayang geuning salamet. Maling teu kapangih mah alhamdulillah babacaanana. Komo nu heran bisa mah tuh di Lubuk Linggo Sumatera cek Pak Husein ketua PWD ditu Ustaz tadi dia tempatna copet-copet di Jakarta Bandung ti dieu cenah ti Lubuk Linggo ahli nyopet teh urang dieu cenah mun rek nyopet teh rek ini gajar nyopet ngariung heula yasinan heula. Ah mana Ustaz Pan Abdi urang ditu cenah yasinan rek nyopet teh tak balik nyopet berhasil ngariung deui yasinan deui. Nah kumah ceng yasin tapi gede pake ku copet itu ya. Tak gitu pelawan kisadayana. Ari berit hayangin salamet. Nah umbuk tosna. Aya orang lumpat dasir di paehan berite. Ciri berite hayangin salamet. Ngan hanjaka berite tengarti. Kumah tengarti na. Duit 100 ribu digegelan peka pejet dipake nyayang. Ari hulu lauk dan senteng cokot nopi cilakain. Ari maneh belat berit. I 100 ribu belikan ke pasar 4 kiloan. Mahi 2 mingguan. Alun digegelan api kabinet. Ari hulu lauk dicokot nopi cilakain. Belatnya berit. Ajilah manusia ke berit. Manusia ke berit. Aya hayang salamet. Dengar di jalan. Assalamualaikum. Tah Al-Qur'an yahdi subulah salam pas nuduhkeun kana jalan ka salametan. Ngan anjak alwe mun sana teu ngarti meureun kana agama puguh Islam mawa kana jalan ka salametan. Ibu Nabi Musa ngalahirkeun Musa. Dina saat aya aturan kudu dipaehan. Tiap orok lalaki paehan tong disahkeun. Duka biak sabada rebu tak orok di paehan tiap ayo orok lalaki. Ibu Nabi Musa ngelahirkan Musa lalaki bingung kumaha urang geunya boga orok lalaki hayang salmet pihapekeun ka saha titipkeun di mana bingung geus disaksa terus ku perintah Firaun bisi aya orok lalaki aya wahyu ti Allah. Anik dipi hipit tabut alungkeun we ka wahangan hayang salamet mah sok nyieun peti asupkeun orok kana peti palidikeun ka sumaenia hayang salamet mah kaharti jalan pi salametna basing ku tak profesor ge moal kahartieun atunya ai orok hayang salamet di alungkeun ka wahangan mah tapi karena kekuatan iman wahid ah baik, teka harti urang we nu beulat beurnya lain Allah anu bodo. Mun urang gaduh putra ririwit we taroskeun ka ajengan-ajengan pun anak ririwit teh kumaha nya gubruskeun ka sumur hayang cageur mah nurut moal. Mun teu mureleng sugan ajengan gelo mureuna. Nah, pasti kitu ada teka harti asa gubruskeun ka sumur. Ya ibu Nabi Musa salamet alungkeun ka wahangan hayang salamet mah moal ka hati diputar-putar otak profesor oge. Sabab kekuatan iman sok kana peti alung ngawangan ngaleungi leung paling. Na atuh ari nyangsang teh hareupeun imah Firaun. Peti teh paling nyangsang hareupeun imah Firaun. Pamajikanana kacai kaget nah aya peti palingnya. Peti naon ieu dibuka aduh orok. Mereka sepisan deudeuh teu nyaah teu dirawuh di pangku ku pamajikan Firaun. Di bawah ka Firaun, pah, abdi menang orok ye ti wahangan, ye mah entong dipaehanna urang kukut ku urang jadikeun nya cenah jadikeun anak angkat ku urang, da urang mah teu boga anak. Ieu keur panerus urang. Kumapan aya aturan ku dipaen keun bae da aturan lagi menang urang kumaha urang ge lah nya di aturan make dispensasi atuh mulus eueuh nu protes nya
kan baik dan menang orang agak jia ini aturan ku orang kitu merena tos dirawat di istana salamat musate ngear hayangin nyusu rata nengis mesakwena ngear batu kumpulkun kurnyusuan bawa kadil sabara puluh tu ibu dengan awah no cocok song iya gedeg song iya gedeg song iya dan memang Allah ngahajar wa harramna alaihil marodia kami nahan Musa sangat tong daik nyusu kasabai oke ngear we ceri biar awan bingung ya budak kurang hayangin nyusu kumaha ke 10-10 ibu oh no cocok ku SGM can ayah SGM nadi hari ta'man umumkan cik sana ku nyusuan bawa kadil kaku pingku ibu Nabi Musa bejana di istana menang oro lain udah dipalitkan kurang cik ya kumane kalan cik Musa paluru nyak cara menang di sungai ini cik tawarkan kumamun abdi nyangan keringin ngak nenan nyak sok sok sugan cocok lu asur bukan akur panggil ibu na dinenken ngagenyol weda ka abdi no atohun piraun ke ya ayah ibu na cocok kerenyusuan ibu na tenyahun piraun yang itu teh ibu kandung na atuh dirawat di istana tuh ka istana jadi losbot tu ceriga menenggaji nage gede buruh nyusuan anakna buruh nyusuan putrana kitunya aturan Allah mah aduh luar biasa nah kalah jadi keuntungan tak itu kedah yakin nah karena kata tuan ti Allah mah nya sing kuat pengentan iman nah di urang kia kira kemeh umumna sa Indonesia mah umumna Islam nama saya ngan imana rupina lemah kene bisa sik tingkatkeun ka imana no iman pasti jujur no iman pasti jujur pasti no iman mah naon harti aman naon harti aman hartin aman teh naon aman bahasa Arabna aman teh aman bahasa Indonesia aman bahasa Sunda aman dawuh di piterjemahanna Rabbi al-hada baladan amin nagara nu aman aman we dawuh piterjemahanna atuh naon bahasa Arabna iman memberikan keamanan aman yo minuh manan mere keamanan no mumin mah pasti mere keamanan pasti cinta ka batur siga cinta ka dulurna ka dirina masing-masing taeta anu iman no salat pasti jujur no salat pasti jujur pasti cantang tuh no salat cek singgur mah pasti jujur buktina kira salat hitut seetik dituluykeun moal tuh jujur leo wudu heula balik deui nya jujur tuh no sok salat mah kuduna mah kitu tadinya di urang hese neangan kejujuran teh Bank Senturi leungit duit hampir 7 triliun geus 7 tahun kapanggih henteu. Aya nu ngaku eueuh. Piraku eueuh administrasina da ti bank atuh duit 7 triliun tapi ka hese tika mah nu ngaku eueuh nya hese kejujuran teh di urang mah. Tarjaman Nabi mah jujur. Taye palawaris sadayana. Tukang ngangon diolok ku umat cik jang bapa. Menta doma hiji dua mah butuh ye beakeun bekal sanes nu abdi cenah padobana mun abdi mah mangateh teuing olo deui dibeuli sok ku bapa 1 juta 2 juta bisi dunungan maneh nanyakeun bejakeun qad aqlatu dzibu diakan serigala naon hesena cek tukang ngangon pa ainallah dikamanakeun atuh Allah Dati bisa ditipu di bobodo. Dunungan abdi bisa ditipu di bobodo. Dalah mamual tiasa. Hapunten jujur tukang ngangon. Sabar gaji tukang ngangon. Gede mana jeng anggota DPR. Nah gede anggota DPR jeng tukang ngangon matunya. Tuh kejujuran teh mahal geningan. Bisa nangtungkeun nerapkeun keadilan tanpa iman.
tegakkan keadilan tanpa iman bisa moal. Moal. Nah, hese tanpa iman mah. Buktosna aya jujur maung. Aya jujur ucing. Kuma jujur maung teh maung anjing ucing koalisi kerjasama. Cek maung urang moro cenah euy, hayu. Orang moro moro init ucing anjing jeung maung init moro. Hasil moro nanti menang sapi hiji domba hiji kelinci hiji. Geus kagunduk menang moro cek maung bagikeun ka maneh anjing. Iya mah cek maung ka anjing bagikeun ka maneh anjing. Cek anjing gampil atuh pak kelinci keur ucing sebeuheun da awak leutik. Doma atau cenah keur anjing keur abdi sapi kanggo bapak. Inya maung gede bere sapi ngambek maung tebalik siang ngabagikeun teh cabok anjing tapi ngagoler bagikeun ka maneh ucing mangga kieu emutan abdi mah kelensi kanggo bapak keur sarapan enjing-enjing. Doma kanggo bapak keur tuang siang. Sapi kanggo bapak keur tuang sonten. Bener-bener euy. Di mana maneh boga pikiran jenis kitu ningali anjing ngagoler. Sieun sanasib jeung anjing matak mangga we sadayana. Tah kitu nya. Eta teh adil maung. Bisa goreng diduikeun ka Pak Sandi kamari. Nah, adil teh iya betul betul Ustaz cenah. Yang seperti itu jadilah hesenan keadilan tanpa iman mah eta pelawi sadayana numawi cik perkuat mangetan imana sangkan yakin kena poe akhir urusan dunya pek ngantong mobokeun akhirat si bener-bener urusan agama ulah kabita ku bentuk-bentuk kamaksiatan mangga ayeuna toseur peringatan ti Allah ayat-ayat kauniyah ayat-ayat Qur'aniyah ayat Qur'an tah ayat Qur'an mah kenemuna cukup ku kawedatu liat alaim ayatu zadatum imana ngan kadang-kadang teksirin ku ayat Qur'an mah sok ku ayat kauniyah ku gempa bumi ku longsor ku banjir kunaon minten puting beliung sugames la'allahum yatadraun mudahan maranena rendah hati ka Allah eta maksad nama mun ngahudangkeun budak ngahudangkeun subuh jam budak-budak subuh ada korejat babari sakali ge hudang anu dua tilu kali jam hudang-hudang hudang-hudang tiloka kudang-kudang adan ieu teh kakara ngulisi aya deui kudu didulut sarungna beureunan yeuh kakara ngulisi hese keneh kepret teu make cai hararese mah kakara ngorejat ieu mah diseblok ku dua ember ngagoler keneh bangke wae eta mah nya kitu babari diseblok ku dua ember ngagoler keneh bangke eta mah. Iya bencana musibah di orang teh selain bencana anu berat bencana tuh anu di NTB anu di Sulawesi Tengah Palu terus kaitan berat kamari aya anu datang KPP urang Bandung ngan tugaskeun di Palu ngawulang di dia tuh terus 8 tahun Ustaz tapi ka muter sana imah teh gitu tah jeng tangkal kalapana ge tah tapi kamu ter kitu cenah imah tah nu ngalelep rata cenah jeng suhuna tos luar biasa peringatan ti Allah eta teh namung alhamdulillah SDIT Persis mah mulus salamet teu temeter tah kurang sekedik cenah mulus salamet simuring ningali fotona SDIT Persis alhamdulillah kur jalak 100 meter jan usad kebetulan belalina mah hotel anyar kene depah ya ya mah alhamdulillah mulus sareng urang mah tuh aya pertolongan ti Allah kuduna mah jadi pelajaran nya eta teh ku ayat kaunnya teh
kadang-kadang mah hari-hari we kuaya teh ge bangke beureun eta mah. Teta palawar ge sadayana. Teta gambaran ukuran di urang sapertos kitu. LGBT. Naon LGBT-nya leupeut ge hu kitu bala-bala. Saurna kamari laporan teh di Garut ceung saya 2500. Aduh, ngerahkeun Ustad Aceng ceung kitu. Garut aya 2500 LGBT. Di Tasik 3000 cenah. Di kota geus rata-rata aya LGBT. Kumahnya ya kamaksiatan kalah tambah merajalela eueuh ka era ieu geus peringatan ti Allah nu berat pisan ih hare-hare wae. Alhamdulillah urang gaduh lingkungan, gaduh jamiah, organisasi keur miara iman ye urang sakan tetap utuh kuat henteu mah duka kumaha urang ge bareng kalelet ieu. Teta pentingna pangajian pembinaan teh keur ngajaga ku anpusakum waalaikum naruh jaga diri aljeun jeung keluarga aljeun tina siksa naraka. Teta palawuh sadayana nu bae sim kuring bingah tiasa ngadiran ka pangaosan. Kemah ceung sim kuring mah keun bae tong dionang nawar we kemah. Kemun anu kosong sok tah di mana ye? Nah hese ceung unang mah ieu nama. Keun bae kajian sim kuring nu kamari di Garut. Tak ana yang waktu kosong sok pang bejan mah mangga cen usar sok hese ceng hayang unang mah sok ayeuna mah tak kadang-kadang kitu insyaallah ayeuna nuju kosong musim kuring ge siap wae ngadiran ngosan da ka etang peryogi pisan ngabina umat jeung masyarakat komo dina lingkungan sapertos ayeuna mah pengaruh pergaulan sapertos ayeuna duka kumaha palawi sadayana memang mun Allah nibankeun peringatan teh wajar damun sanajan loba jauh pisan ti Allah ngaku nama aya tapi kadang-kadang ngaku umat Islam salat ge geus tara jumah ge geus tera kadang-kadang kitu padahal cik naon esena Islam tidak teu berat ta ieu palawar ge sadayana numawi mudah-mudahan urang sareng ranting didi teras can ningkatkeun kualitas imana kuantitas jamina bapak-bapak ibu-ibu osok nyamper ngaos sok ngajak ngaos sok nyamper sok ngajak ari ngajak makan utara nyamper makan osok sok nyamper sok ngajak nyamper nyaloba nama ngajak malangka cik cobaan ajak nutara berikan pengertian sing deka pengajian ibu-ibu teh sok tolab ilmu sok ngupingkeun pangaosan ibu-ibu sok tolab ilmu sok ngupingkeun pangaosan sok tolab ilmu sok ngupingkeun ari ngupingkeun pangaosan mah barho ari bubar ari poho aya tolab maneangan kudu bebenangan neangan matu mana meunang ilmu poe ieu teh apa surat naon-naon teteh tolab ilmu mah tayi perlu mangga urang tingkatkeun sareng teh selamat ningkatkeun kamana selamat urang jeung bangsa Indonesia umumna sangkan urang salamet tina ujian jeung cobaan anu berat kanggo urang bangsa Indonesia. Sakitur pina katurkeun keun ieu henteu tamat deui ge seueur kanggo ngaguar mendar deui naraskeun pembahasan anu ieu. Mudah-mudahan urang sami dipaparin tenang jeung kakehan ka Allah Subhanahu wa taala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.